Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, di mana wai ayana tebang dangu dinya sareng aki di acara nu maneuh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Tepas tempat ngariungna para mancower salam dunya anu mika meumeut kana dongeng Sunda. Daramang sadayana, alhamdulillah upami daramang manya, mugi-mugi wae sadayana tetap di paparinan kesehatan, lahirna sinareng batina, digampilkeun rizkina, dijembarkeun manah sareng imana, oge ditebihkeun tina balaina, mugi-mugi urang sadaya oge dikiatkeun dina anggoning ngalaksanakeun ibadah saumnya anu tos bade dongkap ayah enjing pagetonya. Pamirsa sadayana, haki nyuhunkeun dihapunten bilih seureuhnya bilih aya cariyosan anu teu sapagodos kana manah pamirsa sadayana oge aya kalepatan boh anu dihaja tanapi henteu kahaja. Kumargi urang teh bade bebersih bade lebet kana sasi saum sasi Ramadan. Urang yang kereyeuh deui nya pamirsa hancana anu katunda kamari nyaeta dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian ayeuna teh tos dugi bagian sabaraha ya 112. Kumaha lalakon Sanjaya si jawara pedang dewa dinanggoning ngabasmi kajahatan di pulau Jawa bagian tengah sareng wetan nya. Oge nyalametkeun pusaka-pusaka anu bade dikawasa ku golongan hideung atanapi golongan sasab. Urang Bandungan wae satrasna sasarengan. Kanggo anu nembean manco nembean pisan ngadengukeun mangga ulah asasanya kantun di subscribe wae ditoel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadaya anu parantos satia manco satia ngabandungan oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Tos subscribe, Herman Mairan, oge like sareng komen. Oge nge-share nanya. Urang ngamparkeun deui sama kabitanana, sor aya sakotengna pamirsa mangah kaparayun sadayana prung. Sanjaya Ki Gendeng Sakarat jeung Sumbaruni teh kaleungitan udaganana nyaeta Ratu Tanpa Tapak. Ratu Tanpa Tapak teh ngaledak ngiles ngaleungit sawaktu asup lumpat ka jero hiji leuweung geledegan. Sanggeus dipastikeun nila cendani teu kapanggih laratanana, Ki Gendeng Sakarat teh ngajak Sanjaya pikeun mulang heula ka Pulau Kasono sabab Ki Gendeng mah memang ditugaskeun pikeun neangan Sanjaya sangkan diajak mulang heula ka Karaton Gerbang Surgawi ku Gusti Mahkuta Sajati. Emang nasari ningrum teh kunaon sabenerna Ki? Tanya Sanjaya ka Ki Gendeng. Wah. Biasa Kanjeng Manggala. Gusti Ratu mah tedamang taeun teh malarindu. Wayahna sing hawatos tepungan bae heula sakedapan mah kaitu. Walon Ki Gendeng. Tapi panurusan di dieu teh can reng seki, Ratu Tanpa Tapak can kapanggi, siluman tujuh nyawa oge can kabasmi. Yah, jamual aya kasempetan upami urang teu nyempetkeun mah Kanjeng.
Gampir masih aya waktu Kanjeng Manggala. Barina pancan pugu laratanana dua jalma sasab eta mah. Buah-buah maraneh narek tatap paheula moal ningalikeun heula wujudna dina waktu anu rada lila. Sabab meureun maranehna geus sieun lamun dibasmi ku Kanjeng Manggala teh. Hawatos cepungan heula we Gusti Ratu teh bilih kumaha onyam. Sanjaya mikir sakedeung tuluy pok ngawalon. Nya tuh hayu urang ka pulo ka sono heula. Ulalilalila Sanjaya. Sumbaruni nyarita sorana rada ngageuri. Moal katumbiri sabab lampahan kuring di dieu ge can rengse. Anjeun teh kudu inget ka kuring. Sanjaya ukur seuri saterusna mah Sanjaya ngawatak sayuti angina cangkeng ki gendeng dicekel ku Sanjaya. Sakali ngagenjotkeun sukuna blesat bae Sanjaya teh hiber tarik nyuruk ngacuman tara bari mawa ki gendeng sakarat. Sumbaruni ukur bisa nutup pupujaan hatena anu hiber ninggalkeun dirina, perasaan hatena asa diaduk-aduk. Asa milu hiber jeung bebene nu dipikaharep. Ukur saminggu Sanjaya ayana di pulo kasono teh sanggeus ditepungan ku Sanjaya masa dininum teh cager jag-jag waringkas deui sarta henteu nguyung deui. Sanjaya tuh amitan deui pikeun nuluykeun lalampahanna di pulo Jawa. Kocapkeun di hiji tempat anu endah, ngiricikna cai walungan ninggang kana bebatuan. Kawas anu nganteurkeun pitunduheun. Angin ngahiliwir niup kana handapeun tangkal caringin iuh. Anu aya di deukeut eta curug, panasna tengah poe anu moreret karasa tiis di eta patempatan. Teu heran lamun Sanjaya harita tibra sare di handapeun tangkal caringin anu ngiuhanana. Bakat ku tibra dina sarena jawara pedang dewa teh tepi ka ngimpi. Ngimpina endah pisan sabab dina impian teh Sanjaya panggih jeung saurang wanoja geulis. Eta wanoja make papakean sutra warna biru ngora. Bukna nu panjang ngarumbay hideung meles mani lembut dina sirahna dihias ku hiji mahkota leutik. Kagelisanana teu bisa pikeun dicaturkeun bakat ku gelisna. Bibirna meni moronyoe ngagairahkeun katempo basih bae mata pika gemeseun. Sanjaya hayang ngegel eta bibir lalaunan. Si wanoja teh make perhiasan lengkap kumplit di giwang emas di gelang emas anu dihias ku inten berlian kalungna susun tilu pinuh ku inten juminten. Cincina oge endah kacida eta wanoja katempona kawasa urang ratu atau anak raja. Bisa jadi manehna teh memang saurang ratu. Dina impian teh Sanjaya can cacarita kakarak ge silih teuteup. Impian beki karasa jelas, wanoja nu make papakean biru ngora teh nyampeurkeun ngalangeor ka Sanjaya. Bari imut ngagelenyu kareut naker, eta wanoja masrahkeun hiji kembang aneh. Hiji kembang ros katumbiri, hartina eta kembang ros teh mibanda aneka warna kawas katumbiri. Si wanoja geulis imut bari ngasongkeun kembang. Iye, keur anjeun. Cek eta wanoja sorana kadenge halimpu. Kuring teu wawuh jeung anjeun. Naha kudu narima kembang ti anjeun? Walon Sanjaya. Iye, kembang memang keur anjeun. Naha anjeun teh tukang kembang? Lain. Kaula lain tukang kembang. Kaula masa urang ratu. Oh, ratu. Ratu naon? Ratu Ringgit Kancana.
Ratu Ringgit Kancana, boga nagri? Boga nagri kaula teh nagri Ringgit Kancana. Oh, alus pisan. Naona anu alus ngaran nagri kaula? Lain ieu kembang alus pisan. Naha aya nu sejen? Di nagri kaula loba kembang ros katumbiri, anjeun resep. Resep pisan. Naha kuring meunang datang ka nagri anjeun? Sakedeung deui ge kaula teh bakal ngajemput anjeun. Ngaran anjeun teh saha? Asmaradani. Oh, endah pisan. Naon ngaran kaula? Ieu kembang endah pisan. Kaula butuh bantuan anjeun. Endah pisan. Cana naon geus butuh bantuan kuring? Kaula teh kapaksa nepungan anjeun kusabab kaula teu mibanda senopati. Oh, kitunya. Asmaradani. Unggeuk. Panon anu endah teh beuki katempo mendung, beuki lila jadi baseuh ku Cipanon. Cipanon ngacelak kana pipina Asmaradani. Sanjaya dikagagas. Ngagunakeun curugna anu ditekuk, Sanjaya ngusap Cipanon Asmaradani anu ngacelak. Ulah ceurik Asmaradani, sebutkeun naon kasulitan anjeun? Kuring bakal mantuan anjeun. Harewos Sanjaya lalaunan. Asmaradani neuteu pinuh ku parasaan. Ramo-ramo lentik si Manoja teh ngusap kana pipi Sanjaya galunggung. Sanjaya ngantep pipina diusapan ku leungeun lembut si Manoja. Karasana kawas kulit orok anu lembut kacida. Malah Sanjaya ngantepukna anu panjang teh diulinkeun ku leungeuna Asmaradani. Hanjakal. Impian teh kudu pegat ku sabab Sanjaya ngarasa bukna aya nu narik lalaunan. Sanjaya ngabeuntakeun panona. Cawara pedang dewa ngarenja geruas. Sabab dihareupeunana anu katempo teh hiji beungeut hideung anu panona bolotot sarta irungna badag. Sirahna anu dugul teh aya kunciran buuk beureum jagong di tengahna. Aduh, jabang bayi, ambuing. Sanjaya gancang hudang. Jalma anu nagog cingogo dihareupeun Sanjaya teh kulitna hideung lestreng jangkung badag. Teu make baju-baju acan, ukur dicawet. Manehna teh tayalian, logo si anak jin. Tangtu hal ieu teh ngagetkeun Sanjaya sabab rupa logo beda jauh jeung rupa Wanoja geulis anu aya dina impianna. Si horeng anu tadi ngulinan buukna Sanjaya teh logo. Aing. Anjeun teh ngareureuwas kuring logo ceuk Sanjaya. Hampura Kang Sanjaya. Walon logo. Aya naon anjeun nyusul kuring ka dieu? Kaula teh dititah ku ibu bikin ngageruan Kang Sanjaya. Emangna aya naon? Kang Sanjaya teh didaguan ku ibu di guha buah sisir pasir Semprani. Ibu hayang cacarita ngeunaan hiji hal ka anjeun Kang Sanjaya. Bejakeun ka indung anjeun logo. Engke weh kitu. Kuringna keur sare kitu nya. Kemun kuring geus hudang, kuring ka ditu. Nya, pesan Akang bakal ditepikeun ku kula. Mangga Kang. Nya, jiga tuh ka itu. Ceuk Sanjaya hatena rada keuheul sabab kualatan logo impianana jadi paburantak padahal mah keur resep-resepna. Sanjaya teh ngagoledag deui dihandapkeun tangkal, panona dipeureumkeun deui tapi Sanjaya teu bisa sare tibra. Sabab pipikiranana diganggu ku bayangan rupa indungna logo nyaeta Sumbaruni alias Katumbiri Sutra. Aya naon Katumbiri Sutra ngageruan aingnya? Nah manehna geus manggihan tempat nyumputna ratu tanpa tapak itu. Lamun acan kunaon manehna hayang cacarita jeung aing? Nah rek ngaguar deui masalah cinta. Bosen aing. Cinta bae. Cengeng teuing.
Tapi wano jadi na impian aing kunaon aing teresep kana kunaon aing resep kana cengeng nanya. Sawaktu manena cerik teh, deh. Saha ngaranna teh tadi teh? Oh nya Asmaradani. Manena merek kembang ros katumbiri ka aing. Nah ya hubungan anak itu jeung Katumbiri Sutra. Ah, pa jauh rupana geda beda jauh. Pasti taya hubungan naon. Tuluy naon hartina impian aing. Nah ngimpi pangih jeung anu jagelis teh hartina bakal papangih jeung anak jin. Sanjaya nyengir sorangan ngabayangkeun rupana logo. Sanjaya masih ngagoler, panona masih peureum tapi pipikiranna mah sadar sapinuhna. Ngadadak Sanjaya teh ngaranjug sabab irungna ngambeu seungit kembang ros. Bari tetep peureum Sanjaya nyeukeutkeun pangambeuna. Irungna ungas ingus seungit kembang ros anu dina impian teh beuki kaambeu pisan. Sawaktu sirah Sanjaya gerak ka belah kenca, Sanjaya ngagebeg sabab jelas kaambeu pisan seungit kembang ros teh ayana di kencaeunana. Kapaksa Sanjaya ngabentakeun panona. Hah? Sanjaya ngarenjag reuas manehna gancang hudang tuluy sila. Panona neuteup ka belah kencaeunana sabab di dinya katempo jelas ngagoler hiji kembang ros anu mibanda warna kawas katumbiri. Eta kembang ngagoler kawas anu maturan sarena jawara pedang dewa. Kembang ros katumbiri. Eta kembang aya digigireun aing. Nah hati tadi kitu. Saha anu ngagolerkeunana? Nah si logo kitu. Hah aneh pisan. Eta kembang ukur aya dina impian aing kunaon jadi bener-bener aya digigireun aing ieu teh. Nah eta kembang teh geus aya kitu ti samemeh aing sare di dieu. Ah pamohalan aing teu ngambeu seungit kembang tadi ge. Boboa ieu tangkal teh geuman, aya jurigan kitu. Atau aya jalma nu ngagolerkeun anana di gigireun aing tuluy manehna lompat teu balik deui. Ah, jalma aneh pamohalan. Sanjaya nangtung panenjona nguriling ni tenan sakuriling bungking eta patempatan. Tapi na teu katempo aya jalma saurang ge, rungkunan anu jauh ge ku Sanjaya disidik-sidik tapi taya nu nyurigakeun. Tatangkalan hiji-hiji diteretenan, tapi taya jalma nu nyamuni kaayaan lenglang jeung aman. Dina kahayaan kitu ngadadak kadenge sora anu lumpat. Sanjaya dugancang ngagenjotkeun sukuna plesat kalayang cele. Sanjaya kawas manuk dadali anu eundreup dina dahan tangkal. Sanjaya teh cicing nyamuni di luhur tangkal hayang apal saha jalma anu keur lumpat nuju ka arah dirina. Telila, saurang jejaka katempo lumpat haruha harehoh nuju ka arah tangkal caringin. Eta jajaka teh umuran salawe taun atawa 26 taun paling kolot ge. Pangawakanana jangkung keker beungeutna rada kasep buukna panjang ngaleuwihan tak-takna. Buukna diikat ku lawan bodas, eta jajaka make papakean sing sarua bodas kawasan jayangan bae papakeanana bodasna geus rada kucel. Tina beungeutna nu pias, regeng bari bibirna getihan, bisa dipastikeun manehna teh kakarak digebug ku batur. Si jajaka teh langsung nyumput ka satukang ngentang caringin badag anu diluhurna dipakenya muni ku Sanjaya. Si jajaka teu apaleun lamun di saluhureuna oge aya jalma anu nyamuni. Si jajaka teh gegerendengan sorangan. Rosana onaing tepi ka di udag-udag ku batur kieu. Ngimpi naon di aing teh keur peuting tepi ka ditonyokan ku batur. Mun segaing teu gancang lumpat, pasti aing teh dikadek ku eta jalma. Palias teuing bedogna meni ngagurilap seukeut kitu. Ih, mun segaing kakadek teh sigan aing bisa tiwas. Duh, sieun aing. Palias, palias. Sanjaya anu ngadempes di luhur ngadedengekeun caritaan si jajaka. Waduh, itu geuning jalmana datang. Pasti manehna teh neneangan aing geura. Muga-muga manehna teh nyahuan aing nyumput di satu kangen tangkal ieu. Cek si jajaka baju bodas deui. Sanjaya gancang neuteup ka arah anu diteuteup ku si jajaka.
Aya saurang jalma anu datang awakna rada genut, kumisna kanal make papakean sing sarua hideung. Sanajan teu pati jangkung tapi cukup pikeun nyingsieunan jalma biasa mah. Eta jalma culang cileung kawas aya nu keur diteteangan, ditilik tina buringas beungeutna. Eta jalma bisa dipastikeun lain jalma bener. Teuli lagi aya saurang jalma deui anu ngurunyung ti arah anu sejena. Sarua culang cileung kawasan anu keur neneangan jalma sejen. Pangawakan eta jalma mah pegang panona celong tapi galak, kumisna ipis tapi na panjang. Eta jalma make papakean sing soro beureum anu geus belel, buukna panjang lempeng tapi ciriwis ipis. Aya bedog anu gagangna hideung nyelap dina cangkeng belah hareupna. Eta bedog can dipesat dina sarangkana. Tapi leungeun si baju beureum geus nyekel kana perah bedogna. Sedengkeun si baju hideung mah anu kumisna kandel geus mesat bedogna. Bedogna katempo seukeut bodas dicekel ku leungeun katuhuna. Walena ngaleungit euy, ceuk si kumis kandel. Pamohalan, emangna siluman yeuh bisa ngaleungit sagala. Pasti aya di sabudeureun ieu tempat. Hayo, teangan pasti kapanggih, ceuk si kumis ipis. Sanjaya apa lamun dua jalma eta satujuan keur neneangan si jajaka anu keur nyumput di handapeunana. Karunya, geuranteu Sanjaya. Si jajaka beuki kasieunan, manehna beuki ngarapetkeun badana kana batang tangkal caringin. Napasna haheho, teuing bakat ku gugup, manehna teu jadi batuk. Sanajan geus ditungkup ku leungeuna, sora batukna masih jelas kadenge. Ilaing batuk, brojo. Ceuk si baju beureum kasih baju hideung. Mana bae. Maneh meureun anu kumat ka sakit bengekna, ceuk si baju hideung anu disebut brojo. Hish, pamohalan, sanajan awak dewek begang kieu, tapi dewek mah teu pernah kaserang ku ka sakit bengek deuleu. Mat paung mah moal beunang ku bengek sabab unggal poe ge kadaharanna empedu oray jeung getih oray. Walon si baju beureum. Jalma begang anu ngaku ngaran Mat Paung teh kaasup jalma numbung direndahkeun sanajan ku baturna sorangan. Manehna nyarita bari nepak dadana sawaktu nyebutkeun teu pernah kaserangku ka sakit bengek. Kusabab nepak dadana tarik teuing manehna jadi batuk, tapi si brojo nu jadi baturna kerung. Paung, badung maneh geningan beda jeung sora batuk anu bieu. Lamun kitu jelas euy. Maneh na nyumput di satukang tanggal caringinu itu tuh. Sabab ieu kadengena batuk teh datang nanti belah ditu. Hayu atuh urang tewa kada jalma di baung. Si jajaka beuki kasieunan. Awakna ngadeg-deg batukna beuki jadi. Oh koy, antuk nama manehna kapanggih ku brojo jeung Mat Paung. Si jajaka tepi ka nyembah-nyembah minta ampun ka brojo jeung Mat Paung bakat ku kasieunan. Ampun, ampun Kang, ampun. Hiu, cedak. Aduh, salontot, bro. Cangkeng si jajaka dari jejak kumat paung sawaktu si jajaka keur sumujud nyembah sangkan dibere ampun. Atuh puguh we, awak si jajaka de ngagulitik tuluy ngabebengkang bari napasna beki ngos-ngosan. Samemeh si jajaka bisa nguniang hudang beuteungna teh ditincak ku suku katuh brojo anu jebrak. Deg. Si jajaka beuki ripu. Pasrahkeun eta barang lamun teu anjeun bakal dipodaran ayeuna keneh. Sentak brojo. Sum sum sum. Si jajaka teu bisa nyarita. Sanjaya anu nyaksian. Kana sakabeh kajadian boga niat ngirimkeun bantuan sabab ningali si jajaka baju bodas teh sanajan jangkung keker tapi na bolosong teu boga elmu nanaon kawas jalma anu
teu boga pangabisa silat. Sanjaya harita ngagunakeun jurus sindrek kuludugna. Ceter, Ramona nyindrek ka arah pundukna Brojo. Cebrot! Aduh! Awakna Brojo ngadadak maclang ka gigir tuluy nyuksruk. Biwirna disusut kana tanah garing beungeutna ngabentur kana batu. Biwirna Brojo jontowor getihan bari pipina geuneuk bar. Setan alas. Bener rupana mah. Cek batur teh yen anjeun deh geuning mibana elmu anu luhur. Serepet. Mat paung ngalugas bedogna. Bedog teh diheumbatkeun ngarah kana sukuna si Jajaka. Mat paung teh boga maksud rek ngabuntungan suku si Jajaka pikeun palajaran. Tapi sawaktu bedog ngangkat ka luhur, Sanjaya nyindreukeun deui Ramona ceter, bledag. Adaw! Jurus sindrek guludug Sanjaya ngahancap pisan kana pigeulang leungeun katuhuna mat paung anu keur nyekelan bedog. Leungeun mat paung teh ngagentak ka sisi bedogna meclang jauh kawas anu ngahaja dialungkeun tarik kunu bogana. Mat paung ngagoak beungeut namuringis nahan ka nyeri leungeun kencana nyakelan pigelang leungeun katuhuna anu bareuh bari jeung nyanyautan. Bener sia kehet deh. Boga elmu oge anjeun deh. Tapi sanajan anjeun mibana elmu, tapi namua leuwih luhur sia ti elmu na mat paung. Ampun Kang, lain kuring Kang, anu narajang ka Akang mah bener, sumpah lain kuring, ampun. Cik si Jajaka kasieunan. Si Jajaka teh geus bisa nangtung manehna malikeun badana rek lompat, tapi lengkahna dihadang ku Brojo anu biwirna baseuh ku getih. Brojo neuteup manik galak pinuh ku ka ceceub ka si Jajaka. Dina kayan kitu, curelat kalayang, cele, hayang datang ke eta tempat. Seorang awewe tengah tuwu di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko, sedengkeun leungeun katuhuna nyakelan nyiru anu disuhun dina luhur silana. Eleh, kenaraun, ieu teh atuh, maniting rariung kieu. Yeuh, Ujang, Akang, yeuh, Kasep. Yeuh. Sok jarajan heula ieu. Jarajan heula tah. Geus beurang geura jarajan ye. Ibi kabeneran ye. Nyanak awug amis rawas kareueut pokona mamatak dedeyeun awug ibi mah cek saha bae ge. Tah ieu kukurawu alias urap jagong haneut keneh. Gurih matak warg sok geura. Bade 10 bungkus ewang. Kenginan juga kenging. Pohara pamiarsanya. Kuna rojolna bisa ruwiti urang cekapkeun heula atuh dongengna dugi ka dieu lalambahan Sanjaya dina lalakon Satria Langlang Jagat. Ayeuna bagian anu ka 112 cag urang tundeun di handeuleum sieum geus sampeureun urang tunda di hanjuang siang geus alaeun. Urang sampeureun di bagian anu salajengna nya bagian 113. Antosan wae. Hatur nuhun kasadayana perantos Satya Manco, Satya ngadengukeun, ugi Satya ngarojongnya kana dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan, wilujeng mapag sasih saum anu bade lebet ayeuna nya enjing pageto. Mugi-mugi sadayana dikiatkeun dina ngajalankeun ibadah saumna nya dugi ka engke dugi urang ka Idul Fitri. Pamirsa, sakituhlah dongengna atunya akina panginten sapertos biasa bade maosan pairan anu tos lebet dina bagian anu kamari. Aya sahoe anu tos lebet, aya Higuda 68. Dilajengki mugi aki dipaparinan kasehatan aya dina perlindungan Gusti anu Maha Suci. Amin. Kang Asep Rahmat, alhamdulillah hadir Satya Manco waluya dongeng Sunda Prung. Hatur nuhun.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam sampurasun. Rampes mugi aki sareng kula wargi ogis manco mania sadaya daramang sumedang ayaki hatur nuhun. Amin ya rabbal alamin. Kang Komarde nya. Kang Anjar Wibawa hadir satya ngantosan bisarwiti muhun mangga. Bisarwiti na dongkap. Kang Asoy Doran Afgan mancot raski waluya dongeng Sunda waluya. Kang Topik Abadi tikircon ogis sarehat sadayana amin ya rabbal alamin. Tesra Delit Satya Ngabandungan Ayah Carga Ogeti Karawang hadir mancotras mugi akina sing sehat amin. Teh Rahmawatinya oge hadir selalu. Ayah Kang Anang Brahma waalaikumsalam rampes asa raosnya jantan Sanjaya seueur nu mika bogo. Jadi nangor manco salawasna atur nuhun Kang. Ayah aki pantun buah jamblang buah sawo sari kaya menang ikat ngadapang ngiringan manco di satria langlang jagat mancoki sumuhun. Mugi pangarsa aki disehatkeun dohir batina rawuh kula warga bil khusus kangge pangarsa nini kameumeut aki anu nuju kirang sehat. Ku berkah nama Yunan Ramadan sing enggal dinamangkeun. Amin amin ya robbal alamin. Salam kaulian kanggo baraya tepas Sunda. Kang Tajudin pijit mantap pisan dongeng Sanjaya teki aki makin rame wae mantap hatur nuhun pisan mugi langkung rame deui Sanjaya teras jaya aki jaya selalu. Amin. Aya Kang FRP 76 aki paminga dongeng pas bagian padungdung dugi ka Morolok kesang mah saya tuh muhun. Ngadongeng teh matak sehat. Sing seueur we bagian padungdungna meh akina sehat ras manco mania oge beuki pogot bisarwiti oge laris icalana jaga hanca sumuhunnya. Matak ngesang pokona mah pas bagian gelut mah. Kang Eni Suhaeni hadir manco. Kang Eni nih. Teh Eni Suhaeni tiba tam teh anya hadir mancong ngadangukeun gogoleran dina sama kabutan ki sabari ngantosan bisarwiti bade meser awuk sareng belum ulen sona mulangkeun ka tineung ah. Mangga bisarwiti ngider deui ka Teh Enji di Paneglang hadir. Kang Rohman Rohman oge assalamualaikum Gunung Putri Bogor mancong moge aki sakeluarga sehat amin. Auto puyang waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi nini eus nasing enggal damang aki. Amin. Sehat walafiat mugi panyawatnya diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Aman amin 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 ya robbal alamin. Kang Nugrah Bewok waalaikumsalam rampes aki siap pancoki mugi aki sakeluarga sehat walafiat amin. Kang Badar Yakumening assalamualaikum Kilujeng waalaikumsalam Kilujeng kumaha aki sakeluarga daramang Badar Yakumening mancot ras ini nih nuju Muriang tehnya. Kang Wawan Setiawan hadir mancoki atur nuhun. Sami-sami mugi aki sakeluarga sehat walafiat dina keberkahan amin. Kang Eni Rustani makin seru dongeng aki prung ah padungdung sumuhun. Kang Dimas RRK oge alhamdulillah lancar deui ki garapan apa mugi lancar satelasna. Atuh istrina enggal damang sabihara bihari. Amin ya rabbal alamin. Aya Kang Maman Sibalagaduna nu ti handapeun cermai kuningan hadir manco. Kang Asep Saipuloh ge hadir assalamualaikum ki waalaikumsalam Cibuntu hadir ki manco sauna. Kang Ade Soekarno ge hadir ki atuh nuhun sami-sami Kang. Kang Asep Saipuloh ti PR Cimahi oge teras manco nya Kang. Bahagus Setiawan di Jatihana waalaikumsalam rampe siap satia manco hore tambih rame ki waluya dongeng Sunda prung ah. Waluya prung. Teh Wiwin Wiwin waalaikumsalam. Alhamdulillah Wilujeng Wengi. Wilujeng Wengi hanupis sami-sami Ki Subang Dewan Manco sumuhun. Kang Asep Suherman di Bekasi hadir manco alhamdulillah medar di cario satya langang jagat di channel tepas Sunda tunuhun ki mugi aki aya dina kawiljingan sidareng kaulian amin. Teh Anita Parel ge caliki mugi enggal damang sininina amin. Kang Etobri di Pasuruan ogi hadir. Kang Undaka Panyawangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rampes ki. Waalaikumsalam. Hanupis sami-sami. Alhamdulillah atas berada Sanjayana. Mugi sadayana dalam mangin rahayu berkah selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Tiasa angkat haji sarang umroh amin. Kang Jaya Sumbena di Jakarta Timur rogi hatur nuhun hadirna mancot ras. Mugi kisah keluarga sinarang manco mania ayat dina kabajikan. Sehat walafiat disergan di cinan halal sarang barokah ditebikin dina segala bahaya, mara bahaya. Waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya. Tadi Syuliani di Jedah mancoki mugi sehat. Sadayana sing enggal damang nini nak sumuhun amin. Tete hatur nuhun pidoana. Tete Rokaya alhamdulillah Cianjur maka selalu hadir mancoki hatur nuhun pisan mugi aki sehatkeun satrasna amin. Kang Asep Kurniawan siap mancoki wadia balad aki caringin pada larang. Hayadatuk
007 Hayu Baraya, sadaya narami kendongeng aki hatur nuhun. Pangrojong nanya, Kang Suryadi hadir, Kang Warsa Sutisna oge soreang hadir, Kang Ariel Tison oge tos medardi dongeng kamemet cenah. Mugi aki disehatkeun sakeluarga kasinini sing enggal damang deui amin. Salam ti abdi Bojong Soang Bandung hatur nuhun katampi pisan amin. Kang Prabu Arjuna di Banjar nyakseni, Kang Uli Mulyono di Cimahi, Kang Agus Sumantri Norojol Tiga Rutna, Kang Lesmana Maulana oge madep, Teh Linda Imut di Bandung na Teh Intan Ramadhani Tiga Rutna, Teteh Tami Malihati Ciamisna, Mama Puspa Rumah Karawang Tidu Karna Mancok seri triple 3 triple 1-1-1 nya Jagat Nur Alam Sah Cibiru Mancok Terasa Turnuhun sami-sami. Satrasna oge Kang Setia Budi masih manco bari ngopdud hatur nuhun Teh Yulina Belia Wiljeung Wengi ka Kang Sanjaya hadir. Aki Juli hatur nuhun sing enggal pulih deui sinina. Amin. Ngasep rahmat ge hadir teras sing sehat akina amin. Kang Amin Aminuddin oge Tiga Rutna hadir manco teras. Pamirsa sadayana sakituheula nu tiasa kapihatur akina amit mungkur heulanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hancal.